Tahan, Bom. Tahan. Aduh. Duh, tahan lah, Bom, tahan. Nah, bisa mogok kieu euy. Tahan lah, tahan lah. Tahan, Bom, tahan, Bom. Kunaon heboh motor didorong kieu? Kumaha, Pak RT? Alhamdulillah, iya. Di mana atuh itu motor didorong kieu? Jauh pareum we ieu teh, Pak RT. Lain, ayeuna digawe di mana Kang Epul teh? Alhamdulillah. Oh. Aya nu nyanak abi damel. Di mana? Di dinya tah, di kota ayeuna mah alhamdulillah. Oh, jadi ayeuna mah geus pulang ka imah nya? Nya, namanya istirahat heula, Pak RT lah. Oh, nya atuh. Kakak ngobrol si Ebek, kumaha ieu? Aduh, eta. Aduh, teka tenagaan mau dibebeutkeun ka. Aduh. Gitu mah syukurlah ai gaduh padamelan nu saya mah. Oh, ka mana ayeuna, Pak RT? Ah, aja ngontrol ieu ngantor wilayah. Oh, nya atuh, Pak. Oke. Kalau besi bom kunaon itu. Aduh, alah, kunaon, Bom, Bom. Bom, kunaon, Bom? Kunaon, Bom? Aing ripuh adon ngarobrol. Aduh. Aduh.